Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila mu'allif hadzal kitab al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Sifatul hayati ari ieu bab buat mertelakeun sifat hayat. Oleh payah. Ari sifat ma'anina kaopatna sifat hayat hirup Allah tehartosna. Mangga sareng. Ari sifat ma'anina kaopatna sifat hayat hirup Allah tehartosna. Tapi hirup Allah sanes kunyawana, ungku hirup Allah ku sifat hayat. Tapi kunyawana, ungku hirup Allah ku sifat hayatna. Hayat Allah kodim taya mimitina, jeng tetep di Allah teaya tuntungna. Hayat Allah kodim taya mimitina, jeng tetep di Allah teaya tuntungna. Sebab kitu taya basa ti iraha, hirup Allah tawa nepi ka iraha. Sebab kitu taya basa ti iraha, hirup Allah tawa kairaha. Sabab kiraha eta pertanyaan, kana perkara anu aya kawitan. Sabab kiraha eta pertanyaan, karena perkara anu aya kawitan, jeung tepi ka iraha teh pertanyaan, karena perkara aya nu aya panuntungan, jeung tepi ka iraha teh pertanyaan, kana perkara nu aya panuntungan. Sifat hayat di Allah teh kawasana, ikeun ngaa
sahkeun sakabeh sifatna. Sakeun sakabeh sifatna. Bahasa kitu. Bahasan sifat hayat. Sifat maani nu kaopatna teh sifat hayat. Hartosna hirup. Ari sifat maani teh sadayana tujuh. Kudrot, irodat, ilmu, hayat, sama, basor, kalam. Sifat ma'ani teh, sifat wujudiah. Hartina sifat nu bangsa ayat. Jadi lamun hati urang ku Allah dibuka, tajalli karena sifat ma'ani bisa ningali. Sahabat sifat wujudia. Penteng sareng sifat calabia. Jadi sifat calabia mah jadi sifat ku eueuhna. Ari mah jadi sifat ku ayana. Ku ayana bisa jadi sifat kudrot. Ku ayana hirup jadi sifat daya. Ku ayana uninga jadi sifat ilmu. Ari calabia mah eta mah sifat adamiah ku eueuhna. Ku ayana awa mimitina, maka di Allah tetap sifat kidam. Ku tesarwana Allah jeung makhluk, maka tetap di Allah sifat poho lafa. Ku tebutuhna Allah aya kanu ngayakeun, Allah aya tebutuh kana tempat pikeun nganjing, maka jadi sifat di Allah qiyamu bin nafsi. Kusabab Allah teu aya bilangan maka jadi sifat di Allah wahdaniyah. Tak gitu Pak. Jadi mun urang tajalli kana sifat teh nya eta kudrat, irdat, ilmu, hayat sama basor kalam nu tujuh. Engke sifat maknawiyah qadiran, muridan, aliman, hayyan, samian, basiron, mutakaliman. Eta mah sifat intibariyah mah bisa ditingali ku. Eta mah sifat nu talajum bil lazim jeung sifat wujudiah. Nyaeta sifat ma'ani. Antara ma'ani jeung manawiyah talajum bil lazim. Perkara anu moal bisa dipisahkeun. Di mana aya kudrot tangtu aya qodiron, di mana aya qodiron tangtu kudrot. Nah kitu kan. Moal aya nu kudrot teu qodiron, moal. Maka ku Imam Asy'ariyah sifat wajib di Allah telin 20 13 kan. Naon sababna teu kudu disebut maknawiyah mah da mulai kudrat teu qodiron. Aya kitu nu kudrat teu qodiron? Moal aya. Ngan lamun di manusia mah talajum bil illah lain talajum bil lazim. Si eta bisaeun macul. Tangtu aya anu bahasa pikeun si eta anu bisa macul, tapi bisa macul teh lamun teu gering. Emang teh disebutna talajum bil illah lain talajum bil lazim. Di Allah mah teu aya elat, talajum bil lazim pasti ayana. Tak gitu kan. Mata cek Imam Asy'ariyah 13 we lah, ulah ke 20. Ngan cek Imam Al-Maturidi aing teh khawatir kalau bodoh ieu teh. Bisi nyangka aya kudrot teu qodiron da kitu. Sebut wae lah cenah, mentak naon hese nyebut mah teh seseting ieu qodiron, muridan, aliman, hayyan, samian, basiron. Lain sifat tujuh dia, sifat itibariyah bangsa perhitungan. Matak mah bisa terjadi karena qodiron, tapi terjadi mah karena kudrot. Ngan di mana aya kudrot pasti aya qodiron. Da kitu kan. Matak nu wajib di Allah teh kabagi opat, nafsiyah, salabiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Lagi urang kudu paham di dinya. Naon ngahulangkan teu karti. Nah, rek karti rek mun teu geus diterangkeun mah. Aduh, aing puyeng aja kan ngaji. Hah? Sok kan.
Dan tadi ajian saya benar. Sifat hayat di Allah teh, ya teh wajib akli. Kulantar wajib akli, akal teh ngerti, lamun Allah teh hirup. Orang yang mikir tuh, ya alam dijalan ku Allah, tapi nunyana teh hirup. Karti teh, jama mau cok air buka pegawaian. Saya nu macul ki Umar. Umar mana? Nu mau tahun kemarin teh. Maaf, itu percaya aing geus eta ku ge. Bener. Tah kitu. Lamun urang geus yakin yen Allah Taala hirup. Salian ti Allah mustahil hirup. Kira-kira butuhkan maaf mah. Aduh, aing butuh duit. Ingat duit hirup teu. Ente nuhirum sah. Itu lamun bina mana butuh duit. Di mana butuh duit ulah kena duit. Ka Allah wae anu nyeun duit. Kan sebab duit mah teu hirup. Maka teu bisa mereman. Butuh duit sok teh butuh manfaat ti Allah liwat duit. Bener kan? Ari duit ke teu manfaat mah keur naon? Datang duit ke mana? Tapi payah mana sebab duit. Keur naon bener? Manfaat. Jadi lain duit kalau butuh maman. Kurang butuh duit rek beli mobil. Sebenarnya lain butuh duit, butuh mobil. Usaha teu maju, tapi ayeuna mere mobil nyengat tapi kana tujuan, bener. Ulah kuku hayang duit. Eta mah sugan mangeran kana duit. Ingat kan? Hirup rek jarane ka mitoha mikir, ari mitoha hirup teu. Henteu. Allah wajib hirup cek akal. Lian Allah mustahil hirup cek akal. Ingat kan deka? Mun cek akal, Allah Ta'ala wajib hirup cek akal. Tapi lian Allah ge aya nu hirup ngan mangusan teu kaos hirup Allah, musyrik hobi disebut. Musyrik eta kan. Aku aing hirup piraku teu musyrik eta. Allahu Akbar. Aing hirupnya entah bisa sholat. Terasa dihirupkan ku Allah. Poho ke Allah na. Ngaku buka hirup. Saru aja ngaloh deh. Kita ngerejengan. Musyrik pisipat karena. Itu kan. Kerasanya. Aing ngaku hirup tadi suka itu musyrik. Entah itu diganjar sholat. Kunaon atau diganjar kumah sih. Sama sholatnya gitu. Saya ada musyrik. Namun ku musyrik iman rusak deh. Ruksak. Lamun ruksak iman sadar ruksak teh. Ruksak. Lamun sadar ruksak salat ruksak teh. Geus apal geuning eta. Jadi lu ruksak iman nama, ruksak sahadatna, raruksak salatna. Salat mah osok kan ruksak wae unggal salat. Boga salat mah. Geus mikir piraku aing teu ka surga da sok salat. Bukur raruksak salatna. Matak ceuk iblis keun bae lasina salat mah kajenteng hideung tarang. Ngan ku aing diruksak imana ngerasa hadatna ruksak salatna ruk ari ruksak salat ruksak kabeh kan amal kabeh ruksak ukuranana kumaha sok salat lamun imana iman hanap derajatna salat sahadatna sahadatana mata kaya sahadate sahadat abidin sahadat salikin sahadat wasilin can diaji deui eta geus nya kaya sahadat itu apa. Tak tong urang ngaji na terus we. Selagi can maut mah sakali kaduga bener. Ngajam na hate sakali selagi kaduga aing mah eureun ngaji. Selagi hirup bari kaduga padahal sok eureun sakapeu. Keur macul kamari usum macul geuning teu ngaji capek aing kasarean ti isa sok kesare geus ngajam di ditu mah arek ngaji ngan jadi teu milu. Asal kitu. Tapi ngajamna mah terus kan. Jalma teu datang ngan geus ngajam kulantaran aya udur eta ngaku sifat kaabdian. Henteu kos jalma nu teu ngaji bari geus ngajam. Entak ari ngaji ari teu ngaji ulah ngajam. Aing mah minggu hareup moal ngaji. Eta mah geus doraka ti dieu mula kan. Atuh kewe. Matak ari ngajam mah ngaji bae terus ka jenting eureum nyatana mah bener. Aya nu moal ngaji. Tapi ngaji Gus goreng niat di rumah ngaji. Batur mateng ngaji ge. Niat marek ngaji. Kunaon teu ngaji? Udur. Teu naon. Boga pangsiunan ti Allah.
Ulang tu ngaji suku atau dah ketumbruk motor tu bisa lupa. Kan ada yang untung ayah YouTube ngaji mah di dalam YouTube streaming. Ner, bisa ngante ini teh ngaji kan? Oh alasan yang penuh satu ngaji green. Kunaun green tu bisa lupa. Kapan ayah handphone saya kunaun tadi pakai? Mal mahi hujah kalau kali. Sarjana dari suku anger ngante ngaji doraka. Buka handphone. Itu udah mahal 10 juta Gus dia itu dah. Sawangi 100 juta dibeli kemari bela-bela anak nyuk hutang. Hari beli handphone rek ngaji teh sanggup, hari beli sawah sanggup kemari bela rek ngajual motor, bener enggak? Saking penting ilmu, wah aing kajian motor dijual asal alus tukerkeun ka nuhana, pas nu penting menepi bela. Sok kilo pira ge teu kudu alus teuing motor. Ah, naon sabenerna butuh ye teh keur ngaji? Ah kitu ka. Kadanya ulah ngajamual ngaji salah. Rek ngaji wae, Gusti abdi saumur hirup salagi kaduga moal eureun ngaji. Ah kitu. Padahal nyatana sakapung sok eureun. Aya ye ka budak leutik sok mun ngaji. Ka kiai ye di Tasikmalaya. Bebeja, Kang, abdi teh mah ngaji teh dina mah ngan era ku budak. Nah, era ku budak. Eta budak tis abdi teh tis Senin teh geus mah ngaji ah Kamis engke mah da aya pigaweun dia teh leuwih penting, cek manehna leuwih penting teh. Di cek Allah mah teuing penting mana sebenarnya. Leuwih penting ieu teh. Geus bisa kitu. Ari Salasa budak, budak 3 tahun. Pak, Pak. Ayeuna poe Salasa nya. Bener jam poe Salasa. Kunaon meni atoh kitu eta mah teh? Kapan trek ngaji Kamis engke ka pajengan ka ditu? Aing mah ngaji jadi era ku budak. Ari budak mah ngajam rek ngaji, aing bapana goblok galama. Cori Kang bapana. Ah ya budak nu ngelingan kolotnya. Ini tuh ngaji. Ah gitu kan. Kadenya niat masing alus lah. Itu lamun urang pintar memainkan niat, maka seluruh umur urang bakal pinuh ku kealusan. Sabab alus nih. Itu niat mah mah gawe dosa. Ngan di jalan kapaksa aing teh jadi berbuat dosa. Niat kan dosa teu? Henteu. Lindi ajam ti dieu nyangan ongkos isuk keur gawe dosa. Oh, salah. Jauh salahna beda. Ulah paya gawe dosa beda aya nu kahaja, aya nu teu dihaja, aya nu geus mun usaha jingka tapi geukeuh wae terjadi ieu teh. Beda-beda. Nah gitu kan. Tadi di Bandung. Kulantara aya travel umroh. Wah, anu yang seuti. Ye PT teh nu jemaah pangosan abdi di Bandung. Ari modal PT mah gede gang duitna. Ajengan dibere atuh-atuh pan. Kopi cenah ajengan. Bisa haji langsung, bisa jemaah, bisa berbadai haji, bisa umroh. Enak kok ke alitihan, mesti pake alitihan. Ngancuk sim goreng, panggilan santri koordinator. Kadieu urus tah. Kunaon sababna? Kamari 25 orang di Bandung berangkat haji, berangkat umroh. Eta teh tu paruguh ka mana dae ka ditu ka dieu? Ibu ka dieu, ibu ka dieu. Ke ieu teh anu ngurus geuningan. Urus eta mah kualitihan. Sanajan yakin sim goreng santri sim goreng loba nu boga travel. Tapi teu meunang maksa. Lamun urang bingung arek daftar ka mana, ka alitihan. Tapi urang boga mah dulur, daripada goreng jeung dulur, milu ka dulur ka ditu. Ulah maksa cicing goreng, awas. Lirik dengan duit di rek dulungan ulu ibadah, geus kitu we. Itu cicing goreng sok kerjakeun. Aya bagian teknisina mah. Yuk kudu jeung ajungan cenah umrohna. Moal cing teh ngaji teh bakal preng ka loba. Lamun 10 poe leungit abdi pre ngajina seberapa? Oh, 10. Waduh. Malah capek cing teh. Ari hede cek nu bogana. Kapan ieu mangaresmikeun bahwa PT abdi teh geus diserahkeun ka panjenengan? Di Al-Ittihad aya nama, aya na PT ieu teh. Di YouTube aya. Kudu ajengan dulu sakali we cenah.
Waduh, ori cuk santri teh. Benar cenah kudu jaga ajungan. Oh atuh sok lah tenanam sakalima singgah. Bejakeun bae umroh jeung abdi. Eta ngagoreyo Kang di Tasik. Datang abdi ajungan 10 urang. Lo batu ke kemana? Abdi ngeus daftar haji mengganti ini tuai ya teh tanggal 2 bulan lila cenah. Tak umroh heula bae lah bari ka daguan haji. Tong, sabar 10 budak 5 mitoha. Inu bapak dibawa jeung manehna ka 10 daftar ka abdi. Oh inu 8. Aya aki-aki nu geus kolot aing teh arek milu misi ulah ge cebudak. Kajenting ngokosan aing saurang sedangkan dorong aing ge di ditu. Nah, aya nu kitu ka. Jadi semangat jang. Nah, ieu mah keur ngabakar semangat sebenarnya mah. Dina nyatana mah keur nulungan bisi aya Jamil paham ka mana. Esok aya nu teu init gini Kang ya, bener kan? Ieu bisi bahaya kana. Ieu mah mun daftar ka litihan anu ngerjakeunana alitihan nyen pisan nyen naon itu ieu ge. Dika kontrol ku abdi. Abdi mah ngurus kana aya petugasna. Anggeus teu can sampai ka mana? Kumaha cenah jangan mun duitna seutik keneh aya 13 juta. Sok nuna ngan nuna mah kudu ka yayasan nuna. Cek abdi, ulah diperorangan. Bisi uang kita ditunda. Jadi yayasan mah kudu buku badan hukum lah abdi apa penanggung jawabna. Aya ketua yayasan, sekretaris, bendahara. Nah gitu. Cek abdi teh. Sok kumpulkeun cenah naon. Malah abdi geus mikir. Kudu minta duit rea ya ka Allah ya. Keur naon? Bisi aya nong kayak kakara 27 2 juta deui itu bisa ngalunasan teu ini nginjam ka alitihad bener kan wadah kudu boga dana talang ieu mah ieu cing teh itu geus mikir kitu abdi kan tapi ulah wae ka atoh da duit teh jalan boga ieu eta mah kakara harpa nunggul kan hari ieu alhamdulillah tadi abdi Sabtu kamari serah terima perusahaan. Aya nu boga perusahaan dipasihkeun ka abdi setengahna. Wah, hebat banya. Walamun nya perusahaan seperti kitu malmahi 10 miliar kan. Karyawana aya 500. Serah terima jeung abdi, nu ngerjakeun abdi nu milari barang ayeuna. Jadi kantor teh Al-Ittihad di ditu teh di CJM teh. Nu ngelola nanti pesantren abdi eta perusahaan ngan untungna bagi hasil nah gitu pancan hasil geus atoh kan bener kan aya kan malah mah aya instruksi ti abdi nu arusaha teh sok infaku nafsi sabab gajina aya nu 8 juta setap teh aya nu 10 juta aya nu 6 juta tukang satpam ge 3 juta gaji. Santri abdi gede, santri jajar gede. Ah gitu. Sok atuh ayana di mana meunang gajian infak. Sodak kosa kadugana. Pan di Mekah mah Kang, lamun dahar ayana urang 1 juta atau 100 ribuan. Memeh dituang nu 100 ribu ku anak jeung pamajikan urang di bumi di sodakohan heula, di infakan heula. Ini ka jalan neangan fakir miskin. Namun 2% setengah, teku 2% setengah padahal mah ada sunat ya malin zakat. Tapi ngitungna 2% setengah. Oh, lamun 100 ribu 2% setengah seberapa? 2.500 geus dicecekel aya pakir miskin 500, 500, 1000, 1000. Ah gitu kan. Patur mah nu hebat. Urang sok diinfakan heula menek dahar. Ah, tuh pan. Matak pantes sudah belat ka jina. Batur mah dibersihan heula ka jeung geus di jakatan kan. Infaku nafsi disebutna. Itu abdi mah tara make duit ka jeungan ukur yang ngungkul sok jeung uyah wedar. Tara jeungna naon. Atuh gampang, lamun opatan, opat cangkir. Opat cenok cokot, pir aku metak eureun waregnya dicokot opat cenok. Asukeun kana wadah isukan saminggu sekali bawa ka pasantren ta ajengan sedekah keur kamajuan pasantren tina infak nafsi dahar abdi sok loba dikumpulkeun mah Kang bener ka dieu gasolin terus dugi teh Can
Cacan. Oh, udah jauh sih Cianjur. Mau itu mau bisa aja. Gasolin aja YouTube Al Ittihad Official. Modalnya 1.500. Operasional 500. Jadi 3.000. Eta aya aya santri nu jadi pengusaha mere ide ka abdi ka dinya. Kunaon cing teh jam? Aing ngawatir ningali ajengan kamari meuli tanah 800 juta nu mantuan ka kana 80 juta. Berarti meureun 710 mah abdi lumayan. Lunas, yes. Mobil ngalayang hiji. Fortuner luar bateng mobil jual aja lah. Payu 300 juta. Wah, bayarkan. Lunas guys, 710 juta. Numere wakaf dikumpulkan setengah tahun 80 juta. Berarti jagoan ajengan bener kan? Teu usaha teu naon berarti 710 juta. Nah, itu kan. Eta gasolin teh piraku akang masuk mesin gasolin terang ke warung. Mun meuli ka Al-Ittihad gasolin berarti geus nyumbang 3.000. Cek sim kuring kagok 3.000 mah. Ajengan moal aya nu sanggupeun mere keur meuli taneuh 3.000 ka ajengan. Bener. Cek nu teu boga duit aing mending teu mere sekali. Bener. Ana kuangan 100.000 anu 1 juta nu 50 juta aya nu 80 juta mere saurang aya kan. Kermeuli taneuh anu kamari nu lain nu ayeuna itu keneh. Abdi sampil 2 miliar beli taneuh tukang pesantren. Dengan nu kamari mah. Eta jalma mikir. Sok ajengan jamaah ajengan loba. Lamun unggal ngaji sabulan sekali meuli gasolin. Berarti nyumbang 3.000. Jamaah ajengan 40 kali keun ti sok 40 kali pangajian. Payu-payu atuh 100. Meureunan kali 40 100 sabaraha? 4.000 sekali ngaji. Tapi da aya nu geuning nya tanah aya nu meuli 10. Sora 5.000. 10 aing cen. Dibagikeun ka babaturanna. Dokter nu praktek di abdi unggal ngaji meuli bae gasolin teh kan. Ini mah buat anu buat si anu meuli terus. Ajengan, lamun nu meuli 1 juta jalma 3 miliar. Bener. Ngumpulkeun duit 3 miliar hese. Tapi ajengan ngajual gasolin. Ah, mata ke di sini Cianjur aya gasolin Al Ittihad. Eta mah dibuka duit meuli ari teu boga menta. Bener kan? Mawa duit 5.000 keur meuli gasolin. Bisi leungit gitu kemarin itu. Ah, ngeureum meuli tah gitu, Kang. Nyumbang 3.000 tiap ngaos jamaah kabeh. Mun 1 juta urang nu meuli 3 miliar ajengan teu kudu ngadaguan beunghar mere 100 juta. Bener tah? Nu laleutik ge bisa ngabantu ka pesantren. Tah kitu, Kang. Tadi geus aya jeung abdi nanep tangan serah terima perusahaan CGM Al Ittihad anu ngerjakeunana ieu 450 karyawan kan. Mesinna ge 450. Sekali gajian 600 juta sabulan. Pan hebat ya, Kang. Batur hayang usaha abdi dibere ku batur. Ah, keur naon? Keur kapentingan pesantren. Kunaon nih, Pak Haji? Bet kieu ieu teh kumaha? Sanesna naon Pak Kiai? Saya mah mau berkeringat bersama guru. Nah, gitu. Uing buka perusahaan satengahna keur pesantren. Sabab ajengan beredar 250 urang anu teu mampu dibebaskeun sakolana dahar dan dibebaskeun. Abdi geus hayang mantuan ka guru ieu teh. Ah, diayakeun sok abdi infaku nafsi. Kang, sabulan teh meunang 20 juta infaku nafsi. Ti jalma ti karyawan unggul eta mah 10. Da budak abdi pan sep meunang sabaraha? 20 juta, Pak, meunang. Di mana gajihan teh anu 10 juta merena da gede anu 4 juta merena sakieu. Tapi ti 3 juta ka luhur anu gajina sana pendirinya entong-entong dipere, tong dipenta. Da eta ge kurang merenya meunang ge. Nah, kitu cik abdi. Meunang 20 juta wala. Lamun hek sabulan sakitu, satahun meunang sabaraha? 240 juta. Lamun 2 tahun?
480. Eta 2 tahun ladang infaku nafsi menang 500 juta. Oh, Kak. Dikemanakeun engke? Disalurkeunana. Keur kapentingan pesantren, keur jalma anu boga pangbutuh ti kalangan karyawan keneh nu eta. Bisi ngalahirkeun, bisi nu gering, aya bantuan teu dinya. Malah duit 500 juta cuk sim gering diusahakeun nu dibikeun hasilna. Mun meunang 25 juta, 20 juta anu dibikeunna 5 juta pake nambahkeun modal. Sekian tahun mah geus boga sekian miliar. Lain dibikeun duit miliaranana eta diusahakeun hasilna dibagikeun ka fakir miskin. Bisa lana bener kah? Dibagikeun anu pokona mah bisi tadarup teu bisa mere. Tapi yeuh geus meunang 500 juta muter terus diusahakeun ka pengusaha anu hebat. Meunang sabaraha engke cisok musyarakahna atawa mudharabah carana. Kirod bisa jadi make hukum agama urang mah usahana. Oke, tah hasilna urang sumbangkeun ka jalma-jalma anu butuhkeun di kalangan karyawan eta keneh. Jadi silih tulungan ngan sebagian aya keur pasantren alitihad nu ngerjakeun. Tah kitu kan. Ieu teh keur ngaringankeun beban guru Pak Haji. Serah terima geus tanda tangan juga abdi kan kamari. Mata mun ka Bandung ka Bumi Abdi engke aya kantor alitihad. Eta nu ngerjakeun eta CGM teh ayeuna. Nah gitu kan. Moga-moga we alitihad bener boga duit ya kan. Mun umroh kurang duit akan bisa nginjem. Alhamdulillah. Ke kerendang 20 itu 28-50. Anginnya lah 10 juta lah. Ya bisa dicicil bayarnya ya ke alitihad. Alhamdulillah. Nah gitu kan. Ngan ulawak ato ada duit macan ayam. Kekara gambaran hungkul. Ngan moga-moga rencana nu alus mah. Pan abdi emut kan dawuhan Rasul. Wa may yataharral khairu yu'tihi. Sajalma nu hayang nyeun ka alusan bari berusaha maka Allah mere. Nah, itu kan. Moga-moga dipasihan ku Allah. Amin kan. Abdi teh terusaha ngan anu mere mah loba. Nu mentak disalurkeun ka fakir miskin nu ngaraji teu boga bekal. Lamun dipake piknik mah ku abdi 50 juta subsidi makan sabulan abdi. Piknik ke Prancis bener kan? Mual bulan bisa. Tapi kenal pakai piknik. Mending disedekahkeun ke fakir miskin. Lebih man. Sebab jalma nu ma'rifat mah kan. Tandana kumah pinter milih mana nu lebih man. Nah gitu. Jalma belegug mah tanya Allah. Milihna hayang naon aing. Beda apanya? Beda. Nu mikir nyaho Allah. Jangan mikir nyaho Allah. Maka abdi hari ngaos. Esok hayang deket kan. Katingali raraina. Sebab abdi supaya bisa ningali kicep nu boga duit jeung nu boga beda. Jadi ngaji abdi sesuai engkena. Anu teu boga duit balikna bunga, nu boga duit balikna bunga. Jadi bunga sararea. Ya mah nu ngaji anu beunghar anu pinter aya nu bodo, anu beunghar anu fakir, nu beunghar balikna atoh meunang keterangan ti ajengan, nu fakir ceurik. Ulah bunga kabeh kuduna bener kan. Tong rewas teu bisa umroh ka Mekah. Sabab haram teh hakikatna usul dina maqam muqarrabin. Teu init ka Mekah, teu kungsi salat di Masjidil Haram, di Cianjur salatna ge, tapi maqamna nepi ka maqam ahadiyatul jam'i wal farqi. Eleh nu salat di Masjidil Haram bari mahjub ka Allah. Bener kan? Eleh matak ari repak dada mah angus, aing 10 kali umroh. Tapi majum terus unggal sholat ini. Lu cicing di Cianjur unggal sholat musyahadah ke Allah. Elek sukan ruas. Nah siya tau ya hebat gitu. Si orang itu kuaingan. Sholatnya siya tau mah hati nak. Matak masjid teh hati kan. Mun hati tak jali ke Allah tak eta masjid. Dina alam rohania. Jadi lain awak cicing di masjid. Hati tajali teh masjid. Sabab aya nu salat di masjid hate di sawah. Oh. Batur mah keur di sawah eling ka Allah. Jadi keur di sawah ge hakikatna di masjid batur. Rohanina mah awak nanggul di sawah teh. Nu paling bahaya awak di sawah, hate di sawah. Teu kusi ka masjid. Eta nu paling bahaya mah kan.
sing cerdasnya kang gitu. Yo ngucapkan kering ayu bejana. Ari jalma mukmin sejati mangker di sawage ingat wae ka masjid. Lain ka masjid eta nu dibangun. Masjid, masjid, macul ge nyalahan ge. Lain kitu kan keur macul eling ka al. Awakna disapa hatena di mas. Mata aya bahasa al masjidu ibaratun anit tajalli bi adomati rabbih. Ari masjid di alam maknawiyah mah hate nyaksi kana nur adomah nur keagungan Allah. Eta masjid. Mun keur goplah di Allah, mun keur goplah ka Allah, eta hate keur teu di masjid. Matak di sawah ingat ka masjid teh keur di sawah eling ka Allah. Tah kitu kan. Coba loba. Rubba man kana jasaduhu fil masjidi fa kana batinuhu fi ghairillahi wa huwa mukabbalun bi sahwatihi. Mang pirang-pirang jalma anu cicing di masjid geur salat tapi hatena keur kukulintingan nagalengan sawah ngitung liang keuyeuh. Nah, bener ga? Kunaon sauna? Diringkus hatena mu anakoh jeung sawah ku sahwat nafsu. Nah, kitu ga. Mata bebaskeun hate tina perbudakan hawa nafsu. Gagal ceuk ahli-ahli dunia mah loba. Rumah tangga pipisahan, rumah tangga gagal. Padahal macan tangtu gagal. Ari salakina goblok mah tara salat mendingan pipisahan. Bener kan? Bener. Buka pamajikan tara salat mending dipiceun ditolak. Komo geus nentang. Ulah gagabah. Diingu wae dayus urang hukumna. Jalma dayus baru-baru asup ka surga. Ngameuk sesengitan surga ge haram jeung Allah. Sedengkeun ngameuk sesengitan surga jarak 500 tahun ka ameuk sengit surga. Jadi moal deukeut-deukeut acan komo asup ka surga, jalma dayus nurido kana maksiat. Ulah, tah kitu kan. Teh umrah teh kitu. Kudu terang urang hikmana nu power mah ibadah duit beak ibadah itu bener. Bener kan? Aya nu tawaf cerehna teu apal batalna tawaf. Tangke sumkeuring ngadamel buku keur koordinator supaya terang batalna tawaf kumaha, rukunna tawaf kumaha. Jadi tiap-tiap pangaosan sumkeuring aya koordinatorna. Nu purang mapatahan jalma nu rek umroh. Malah bisa tas ngaos sumkeuring seperti ayeuna di dieu aya 20 urang. Tas ngaos engke belajar heula tawaf. Di dieu we nyieun pura-pura na Baitullah kan. Tah ieu tawaf sa'i, belajar sa'i. Kana di sa'i di sofa ka Marwah. Lamun balik deui ka sofa ngadua heula nya ngareup ka Baitullah kan. Doana teu apal dinya. Oh, jadi kudu ngaji deui bener. Ya kan. Di mak saur Rasul. Di mana eta jalma tawaf anu katujuh balikna dina umroh atawa dina haji maka dosana dihampura ku Allah bersih seperti jalma neme lahir tina patuangan ibuna. Aing tobat mah di dieu can puguh bisa ieu. Kalau ditu tawaf nguir asal sing ikhlas. Keun bae doana mah teu apal oge Kang, pan balikan ka hiji doana ieu. Balikan kedua doana ieu. Umrah mah ibadatul fi'liyah, eueuh rukun kauliyin, eueuh du'an wajib, eueuh ka. Cing teu maca naon ge, jadi. Nu enteng subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Kitu. Pan diganti ari ngaliwat Ibrahim, makom Ibrahim kieu ngaliwat kana rukun Yamani kieu du'ana pan beda-beda. Tapi da teu apal innalar sok poho wae ieu teh cenah. Enggak sih Allah, Allah, Allah gitu. Jadi tawaf mah kak. Mun ngadua lebah rukun aswad. Saur Kanjeng Rasul Jibril ngaaminan. Namun dua orang di aminan Jibril mustajab mah kira-kira. Tak itu mata khayang umroh tekan itu. Mumpuri hendi si anyur terikin mustajab itu. Sugan ke dia rukun Yamani. Di rukun aswad. Antara rukun aswad jeung rukun Yamani didinya ceuk Kanjeng Rasul 7000 malaikat hadir. Sokan. Mun urang ngadua ka Allah didinya diaminan ku para malaikat.
Pirang tuh kabita umroh. Gitu kan, mentak nyeng celengan. Isinan duit asal hayang heula we kan. Tapi kudu bari usaha. Itu lin hayang hungkul usaha henteu. Bangsa Rasul ge, wa may yataharrul khairu yuhdihi. Sanu hayang bari usaha ku Allah dibere. Cok, bener kan? Nu hayang alus hayang umroh. Bari usaha ku Allah dibere. Ari usaha teh kumaha mun boga duit ulah dibiakeun kabeh cencelengkan ke. Itu kan ieu mah hayang roh hayang. Boga duit 20 ribu beke kudu di kabeh. Atuh sesakeun 5 ribu keur ka Mekah ieu teh umroh. Tah kitu. Usaha sugan we meunang ti dieu. Karaos abdi kan. Rek berangkat ke Mekah teh boga duit ngan mobil boga dua. Ah daftar we minjem ke batur itu bukan duit minjem daftar gitu ke zaman dana talang dulu ya didaftarkan karena bukan duit siapa tahu lah ayo ngejual mobil hiji gemahi hekta ini tuh kudu ngejual mobil duit mau gak dukati mana ya kan santri anu indung na milu milu indung anjingan miape ya teh ibadahna utamana habis itu bener jingjing kuring bare duit 20 juta. Seorang 20 juta mun 10 seberapa? Saos tuh. Alah, ieu jalma mere duit mah bae teuing jeung beli. Gitu. Lunas tuh kedungan jual mobil. Wah, gitu kan. Balik bunga haji. Eta mah geus aya janji Allah didawuhkeun ku Rasulullah. Wa yakhlifu alaihim ma anfaqu ad-dirhama alfa alfin. Urut biaya haji jeung umroh mun ikhlas migawena diganti jeung Rasul ku Allah 1 juta tikel. Oh kan. Mun ti bare tu aing nyaho kitu nyeng celengan mau pake urut ka bae. Yeung pake muli baso ya ke 20 ribu. Atuh nyeun tampolong 10 ribu, 10 ribu. Lamun urang tuang 20 ribuan atuh cokot 2 ribu mah kan. Mun ngurangan warung berenya 2 ribu mah tuh enggak berka Mekah rek umroh. Ah eta usaha ngaranna. Kepada akhirna maka bayar ka. Balik ti Mekah teh kalau boga duit teh ka. Balah geuning loba duit. Teu diajamkeun, teu diajamkeun balik ti Mekah sabulan abdi meuli mobil 2 diplastikan keneh ka. Ruwasin batur. Kade sia ka aing ulah nyangka ngojay di pelajaran. Di bejalan ku abdi. Hayang benghar mana munga haji sing ikhlas benghar sih. Jawab naon? Biaya munga haji ditikel 1 juta tikel. So, ya aku tuh benghar kan? Munga haji seberapa ya? 100 juta banyak. Kali 1 juta seberapa 100 juta? Bayar lu nyenak kalkulator. Lior ngitung lagi bener kan? Mun balik di Mekah benghar, muga-muga ladang ikhlas ibadahna. Amin. Ulah goreng sangkanya. Tunggu ngojai di kulayamani. Kulayamani teh kocok Mekah enggak. Marojai mah yang benghar di. Tengah daun musyrik mah mantau ke Mekah ngejedok di Indonesia. Lompak pi musyrikeun mah bener enggak. Ini kepemijahan ngajaran kopeas ya bulu. Balas liur hiru. Tebuka yakin ke Allah. Putar-putar ke kopeas ya bulu muhi. Kalau yang jarah terus ke unggal makam wali. Hari ilmu itu diaji. Batur. Ya kang jarah teh. Lain awak jeng pakuburan batur maka. Eta mencuk ahli fikih jarah teh gitu. Ada cuk ahli hakikat malai. Nah teh orang panggil jeng ilmu wali. Ilmu si Abdul Muhi ayah dibikin kitab lagi si mengkuring nepi ke akal. Nanti dibejakan. Iya teh tina kitab si Abdul Muhi. Gitu. Nah lebih kakang nepi ku abdi tepikeun di mana-mana 40 pangajian 7 kabupaten nepi kabeh elmuna kitabna aya di abdi tuh ya akan teh kajen teu jarah ge dianggap geus jarah ngaji ayeuna ya kan abdi nepikeun ilmu sa belum muji tina kitabna hadir rohani sa belum muji di dieu. Jadi hitung-hitung orang balik ngaji tas papangi jeung si Abdul menyatu kebagian barokah.
mata keladang ngaji teh ayam mudoraka jadi ini teh bari tong kudu dicarame ku pamajikan ka karaweur ayeuna mah mung sorangan teh teh salat hayang sorangan ah eta barokah duit teh kudu loba wae seutik ke mahi bener ciri berkah mah mahi kan dicukupkeun bener teh rizqon wasian teh rezeki nu mahi wasian teh anu jembar mah anu mahi ari teu mahi mah lain ge jembar atuh heureut teh mun teu kawar ngaji ongkos 10.000 mawa duit 5.000 tapi nepi teh eta mahi ngaranna diturunkeun angkot tengah-tengah barang turun tina angkot nalang sama aya da teu mahi duit baiklah aing leumpang kuat ieu lah dibere sehat tarojol teh babaturan ngaji bener milu jeung uing leumpang teh teu nepi ngaji balik diajakan deui mahi 5.000 mahi daripada 100.000 modal teu mahi mobil motor motor beuteu duit 100.000 dibere modal ku pamajikan teh teu nepi ngaji sabab teu rizqon wa sian eueuh duit nu nepikeun kana ngaji ka mana pangih jeung babaturan di jalan siare ka mana rek ngaji ning ngusup jeung aing sabar boga duit 100.000 pake bayar ngusup ya mengkol ngusup teu nepi ka pangajian modalna motor wete, duit 100.000. Itu mah teu boga duit ngan 5.000 ngumpul duitna. Teu boga motor nepi. Bener kan? Tak eta rizqon wa sian. Hirup mah nu cukup nu enak kok kan. Kajeun teu loba cukup. Pala 20 urang, sangu sababoko tapi warang kabeh. Bari geus tahar teh harayang salat. Lain sare. Sabab barokah dahareunana. Dicukupkeun ku Allah. Mahinya itu bisa mahi kan sabobok aku 1.000 orang bisa mendi rasul mukjizat lamun di wali karom mun di mukminin mauna ta eta mauna na 5.000 nepi pepe menang ilmu manfaat balik jadi hebat sabab apal mukornah urpi mukornah kegi apal salat khusu ladang ngaji menang ilmu modal 5.000 hebat si etan 100.000 menang jahir 2 balik sebab daun belenggu busukna so kan kurang baro ta eta ahli makrifat mikirna gitu kan beren maka penting kajian makrifatullah teh kudu loba harta mun penting mah dimahikeun bener kan ajengan mau duit kan 10 juta rek beli mobil cari tanah air nganyuk ada beli pada ribu mah munya aing ngaji kaji anyur lempah bu ni datang ngaji sebenarnya mobil 100 juta rek dibeli ieu teh duitna 10 juta nganyuk we sebenarnya mah ari teh nu boga teh santri teh kenyahuan nu boga showroom teh kan ka mana dengan mobil lah lah nu alus teh duitna seutik ulah kang nu alus wae cenah ulah nu seutik bisi mogok kakang sangsarang ke mangkaling maut ajengan mah hese gantina beda jeung maut RT maut ku loba pigantianna camat maut loba pigantianna yai maut 10 tahun cenah nu ngagantian pinter atuh budak santri ka jenting terang pati ngaji sebab ingat kene udah ngaji baheula dia ajengan. Ulah nu goreng ajengan, nu alus atuh sanggup mayarna ke hese. Kapan abdi Kang nu mayarna? Bu jadi dibere aing, ho sok sanggup bendi. Dibere diplastikan kene, ya bawa mobil. Ya duit 10 juta tuh, canak dewe. Bener kan? Sarua jang man sahabat. Aya zaman sahabat aya sahabat Rasul usahana mun meuli sok bari deui duitna. Hewat teh rebengar. Belanja meuli domba tukang lomba da. Saya teh mah domba na leutik bejabar rada garing tapi nu baradag eleh teu payu itu ka dinya we meulina. Jadi eta si domba leutik juga baradag kecil itu teh kudu meuli teh. Tah kitu juga kaset. Muli kadinya mun geus beak nu eta kakara batur parai nepi ka aya sahabat ngadu ka rasul kunaon ya rasulullah eta nya
bisa gitu. Eh, si eta mah boro-boro dagang domba, dagang lembu ge payu sih. Di mana eta bisa gitu? Di modalan ku kuring. Tah modal. Di modalan berkah, bongar eta. Namun meuli domba 20 bayar. Agandong duit. Balik ka ima eta duit nu dibikeun aya duit dina kantong. Hentereh bengar namun usah kitu mah nya. Oh, kan. Jadi kakasih Allah. Eta ahli-ahli dugal hayang nurutan gitu. Ngaji ilmu kadugalan. Ilmu jin diingu. Ilmu jin aing 30 macam. Usum macul, titam macul. Sahitar anggil seperti. Ting jin nusok sholat, ting tarat. Lemen macul di pacul kalau tarat sholat. Kira-kira na parena barokah mah. Moh. Kadahar bae si eta mah kalayang hees bola malayang ibadah. Berkah. Oh kalusana. Coba kan so. Nah gitu. Urang barokah. Eta jalma balik deui. Hayang cara kitu nurutan ahli duga. Utang itung teh lutung. So. Ari nu itu mah ladang aldugal ku jin dicokot deui. Yeun bejakeun rahasiana ye. Tapi lo loba omong ari teu bisi keuleuh. Ye rahasian bejakeun ehna ku kaharti urang kudu paham. Marah ulah deukeut-deukeut. Ke ku jin dicokot, pilahkeun deui. Leungit kitu teh. Duit aing eueuy teh. Dicokotna seutik-seutik. Kadang-kadang sapeuting pan dingus dina peti, peti busi teh. Mesti di kereta itu seberapa 100 juta gitu. Kita ayah jin nyoko dua lamar seputing hari 100 puting bener gak? Oh beak dicokotan ku jin dibikin lagi kan umulina yang tergen nah kantong jadi ayah duit di situ kita ilmu jin jadi maling lu bantur ulan hai. Dalengit ari karomah mah waliullah atawa mukjizat ti para utusan Allah. Eta mah asli kan di ditu aya di dieu aya deui. Ceuk Allah anu kumana geus dibelikeun ku aing dibikeun deui ka dieu diwere deui artina kan. Menyatu tere beungar usaha kitu bener. Bayar di imah aya deui. Itu aya ieu aya. Gitu hari karomah hari ledang jin mah di ditu eueuh geger duit eueuh sok ka tak sok aya nu bebe jalan gitu duit abdi mah kang duit lu gitu aya teh saapa langsung abdi mah saapa sabab jin aya nama canggih teknologina geus canggih sabeuna baheula mah kudu kokorobet wae ka imah aya nu meliwat ka hareupeun imah di sedot kaliber nepi wae ka maneh. Tukudu muka lah itu. Jin bisa gitu. Kencit disebut. Bener kan? Hayang juga nuta. Itu mah karomah beda deui. Hayang tuturuti. Sholat gitu bener. Maju terus. Akidah gitu bener. Marifat gitu bener. Ya Allah. Beda di cirian. Kuboga santri hungkul juga. Santri surat 2000. Cukup bodoh teh wah wali sugan dia mah. Kada balas teh nyaho wali anu bodoh mah. Dicirian ku santri. Ari Balaam sabaraha? Lain 2000, 14000 ada mang Cina. Asup ka neraka Balaam. Loka atau boga santri loba, Kiai. Yang lain ciri wali santri loba mah kan. Balaam sabaraha? 14000 ada mang Cina. Lamun 14000 kali 2 we. Pan ari baheula mah mang Cina sok dicocokeun kitu. Kuduaan. Ini kulantera teh acara listrik baheula. Aya wae nu nanyakeun. Pang, baheula mah make lanteranya. Tapi ngaji teh manfaat kiai teh. Nepi ka saroleh kiai mulelna ge wah puluhan rakaat. Ari ilmu santri teh bisa hees wae gawe teh. Bisa ngaji na pinter. Teu bisa kiai mulel 2 rakaat. Kunaonnya?
jadi juga tuh barokah. Nya dibalikin ku Allah pan ayo dunia terbalik teh apa film itu. Apa yo si bapak seruri dong apa? Dunia terbalik. Baheula mah anunya anganan lantera ngan hate nu ngajina jeung nu ngawurukna kawas listrik. Nah, ari ayeuna mah anunya anganan listrik ngan hate nu ngawuruk jeung nu ngaji kawas lantera. Tah apalah dibalik. Dunia terbalik gitu teh. Kapaham enggak? Oh, ngaji mah suka paham pula panjang-panjang teh. Ah gitu kan. Ya kan. Dina ihram teh dina umroh teh aya sa'i jeung tawaf. Pan ari umroh teh kan ka Madinah apa mana? Tibir Ali mikot ge. Okay. Pakaian ihram salat 2 rakaat lah. Ini ke Mekah, tuluy tawaf, geus tawaf sa'i, tuluy ngagunting, tamat umroh gitu. Tekudu rea. Ngan ieu teh nu teu apal teh paur teh nu atak diurus teh masalah umroh, ieu ibadah akliyahna ieu teh nu tara kaperhatikeun teh kan. Ari tawaf mah ku ka BI aku travel ge sok dialajarkeun, bener kan? Tapi hatena nu teu diajarkeun. Da lawan teu paham. Tawaf di Baitullah ngurilingan Baitullah we awak nunggu. Ari hatena merokobah ka alun teu. Ente nuan cai di Indonesia bisi saat balong tumilu merokoba padahal tawaf teh ya ibadah taatul qulub naon ibadah rohanina murokoba kaal cai fastabiqul khairat riwayat saya kumaha pan Om Ismail teh can jadi nabi zaman budak keneh lahir palingnya leut indungna Siti Hajar neangan coy dorog ka sopo dorog ka marwah itu kan mata ayeuna jadi sa'i ti sopo ka marwah eta riwayatna eta ari cai ti mana Om Ismail tetejeh proh we bijil we cai jam-jam lebih ka ayeuna jam-jam mah cai pang manfaatna mata ngaduan lagi memeh nginum beda nginum cai sumur Cianjur. Allahumma inni as'aluka ilman na. Ari rek ari at nginum cai Cianjur maksud kitu teh. Salah beda. Tuh. Cai jam-jama disiukan ku pacuta jalma keur haji teu saat. Di antep awah nu haji awah nu umroh teu banjir. Hebat teh kan. Jadi pas wae teh mah halus. Itu diantep tuh banjir pan diorang masulokan mending terbanjir bener gak belum pemicu nana iya mau kemana pemicu ngerti jam-jam disiukan ku jutaan jalma di saat-saat itu eta cai berkah nu paling berkah jam-jam nah gitu kan naon mana nak sai ngincik berjuang ek kemesihan ngaleut. Jadi paheula-heula nyeun ka alusan ka jalma. Mantap, jadilah keberuntungan orang lain. Niscaya kamu akan menjadi orang yang beruntung. Di mana wae cicing untung papangi jeung sawai meunang untung. Sawana anjeun tukang mere untung ka jalma. Tiap jalma pangi jeung urang untung wae. Kapan hayang papangi wae? Bener kan? Urang lamun papangi jeung jalma meunang untung sok hayang pangi deui. Aduh, yang pengide menang untung deh aja. Bener. Lain ada kapitalisme lain gitu. Pangijeng jalma aing kudu teula menang untung. Mata ngolo. Ati sadar-sadar ke aduh aing katipunya. Mata kapok mau pengide jeung urang. Ada rumus Allah lain gitu. Paheula-heula jeung batur mere man pangijeng mitoha. Aing kudu leuwih heuleun mitoha mere manfaat. Pangi jeung tatangga aing kudu leuwih ti heula mereman. Pangi jeung pamajikan leuwih ti heula mereman. Sehingga batur nu pangi jeung urang kabeh ngarasa untung. Lamun pamajikan boga salaki urang ngarasa untung rek menta tolak mah. Tapi lamun ngarasa rugi balik
kunaon aing merugi aing kawin ka sia teh hanya kami ulah kudu untung cenah mitoha ngerasa untung ka urang jama tatangga ngerasa untung kayak gitu kan jadilah keberuntungan orang pastabiqul khairi teloga tinggal nih pastabiqu mangka kudu berlomba-lombalah kamu sekalian al khairati jama itu karena pirang-pirang kealusan. Nah maksudnya kak, anjen saur Allah kudu jadi orang yang terbaik di kalangan yang baik. Artis kak, ulah yang terbaik di rusak jangkung siata di kanang ayam, lamun jangkung di kanang sapi, lalu jangkung di kanang ayam atau asuk ke kanang domba pecekrek leuting. Ya kan, batur benghar, orang benghar, tapi benghar nu sejen, teu bisa kuasa aing benghar. Naon sabena? Sodakohna aing mah ka mana-mana. Nu benghar batur mah karoret. Orang yang berada di atas piramida itu orang yang terbaik. Kulang terang kitu, dina Islam diajarkan bersaing kan. Kita ini orang Islam harus punya daya saing supaya mampu bersaing. Sanggup bersaing enggak? Nah, harus sanggup kan? Ada ulah sanggup hungkul, sanggup bersaing, sanggup ngan tidak punya daya saing, jadi pecundang terus. Eleh enggak bersaing. Ulah berarti lamun orang yang jadi orang di atas piramida, maka guru ngadidik diri. Nah, caranya ngaji ka guru mur, santri aralus alus, tapi si eta mah jadi yang terbaik di kalangan santri. Jadi kiai batur geloba nu jadi kiai ngan kiai-kiai batur awah nu bisa kuas urang, urang di atas piramida. Ieu kiai pangkahartina, ieu katingali pangsolena. Untung ceuk jalma aing papangih jeung ieu kiai. Ikhlasna luar biasa. Bener kan? Moal aya kiai nu saperti kieu eta orang yang berada di atas piramida punya daya saing, mampu bersaing. Jadi orang yang terbaik. Kau paham kan? Yang gitu. Oh iya. Rumusnya apa? Itu. Tuh. Tujuan memboga ngan milihnya jalan salah. Terlupi jadi nah. Kuluku masing kan. Ngaji ka guru mursyid sing ih bari hate menta tulung ka al. Menta tulung ka al. Teh lain gusti tulungan lain gitu kan. Sobar yang hadapan kesulitan dina ngaji ka guru mur mun kurang bekal mun nalar hese mun kurang dahar karena balas menyang hareupan pelajaran eta teh si ingat di mana datang balia urang sobar sing yakin Allah pasti nulungan mun hayang ditulungan ku Allah dina balia syaratna hiji sobar oh kan wastainu bisobri was lainnya ngantali Roma kan aing usaha rugi wae sugan kudu meuli apal jin gula salah mikir kan nah Quran geus kajeblag wastainu bis sobar we Allah pasti nulungan heueuh ajengan sobarna can bisa teh aing heuh tah eta ngaji ka guru mursyid bab sobar guru nu sobar teh nu kumaha belajar sobar hakikat sobar ngaji ngan mal ayeuna bersambung nang sabna penting teuing setengah 11 ulah yang apal kabeh sekali ngaji jeung kan ari bulan dalem mah ngaji deui gitu nah setik-setik aya nyambung ngan niatan salagi cager jeung hirup arek ngaji aing mah eureun-eureun teu bisa sanggeu hareupan ajengan ari buka handphone aing keur ngaji streaming ajengan di mana-mana aya nu pesen di Jakarta pembuka YouTube. Pokona ajengan masing 5 menit kayak ngomong kudu direkam. Sabab naon unggal ngadenge omongan ajengan aya leuwihna wae eta cenah. Sanajan sarua bab doa, sanajan sarua bab rumah tangga, aya wae eta nu anehna ya. Kudu di eta ceuk batur jeung ceuk abdi maka. Mata abdi mawati tak budak nu bisa IT. Sok masukeun ke kana YouTube. Malah dina umroh engke ngaos istighosah. Jeung abdi ngasikan di Masjidil Haram
disterwingkan ka dia bisa ngaji abdi ke Masjidil Haram. Istighosah bisa milu ti bumi masing-masing. Tu kudu milu tu bukan duit ka ajengan. Bener kan? Lah leuti ka teh milu ka Mekah ke katem. Yo ajengan keur ngaji aing muka. Engke dibuka istighosah itu milu. Ya Allah, ya Allah. Dibaca eta nu di istighosah. Ngajak geus sungkuring. Narik istighosah anu ringkas. Da jalma tarah yang panjang ari wiridan. Ringkas tapi jetung. Nah, iya kudu kudu dibacaan. Kitu kan. Ke saur eta tim di ieu di PT. Ke Pak Kiai tiap bade ngaos saparapat jam. Nah, liputan ngaos Pak Kiai di Masjidil Haram di setel heula. Itu hitungan daguan ajengan. Bener kan? Ditingali di Haram. Sebab keur ngaos ke. Mungkin lah ngawas ajengan di Masjidil Haram atau di Nabawi seperempat jam atau di itu baru diliput. Nah, ya yatim aya nama. Gak yatim teh milu tapi kamu kaki milu. Usi untung, aduh aing aya bahan yang milu umroh. Nah gitu kan. Naon sabna supaya man orang Cianjur bisa istighosah jeung ajengan di ditu di Masjid Nabawi. Di itu geus apalun lamun jam sekieu di dia bisi tengah puting jam 3 eueun harudang kira-kira di dia asar kira-kira di dia enjing-enjing kajian berdoa ka sawah heula aing ngulu istighosah jeung urang Mekah ya. Bener kah nah, gitu kah supaya maksudna tina umroh ka bagian berkah sadayana amin kah sabab jaminan keur nu umroh jeung nu mangga haji 3 al hujjaj wal umar wal dullah. Numarunga haji jeung umroh delahasi Allah. Delahasi teh perwakilan ti tiap negara nu dipanggil ku Allah. Terasa deun apa? Tahun ieu masih ieu perwakilan hadir di ditu di batu. Naon jaminan pamere Allah sanggeus hadir? Yu'tihim ma sa'alu. Wa yastajibu lahum ma da'au. Wa yakhlifu alaihim ma anfaqu ad-dirhama alfa alfin. Tilu. Terjemah bebas nawe ngara tarek harti jeung tarek angeus. Jaminan keur nu umroh unggah haji asal ikhlas sarta make el. Awas ingetan eta bahasa awal. Tilu ti Allah di bakal dibere tilu mun menta Allah mere. Mun ngadua Allah ngaijabah. Biaya urut init kamu ka jeung umroh diganti 1 juta tikal. Diganti saka hoyong Allah. Lain 1 juta tikal. Wa yakhlifu alaihim ma anfaqu ad-dirhama alfa alfin. Lain final kan ya. Kira-kira dina Quran asru amsaliha 10. Aya sedekah nu ditikal 700. Tergantung ikhlas. Ikhlas abidin, ikhlas muridin, ikhlas salikin, ikhlas wasilin. Ikhlas arifin, ikhlas mukorobin. Tergantung ikhlas. Maka belajar ke guru mursyid tentang ikhlas. Kabeh diajar, ngerah bugara rasaan. Aing ikhlasna ikhlas muridin. Langsung mapet gede ya guruan. Nah gitu kak. Tilu kak. Urut biaya ditikal 1 juta, malah bisa ditikal sekawayong Allah. Ngan ayin lebihkan di dunia, ayin lebihkan di akhirat. Awas kadek. Bisingkan yang kendai ke ajengan, tak buru-buru dijawab. Gini aja lu umroh tuh benghar-benghar balik. Ketaku Allah, ke siapa di akhirat, lu bikin di dunia, dekat tinggal di kicau, pula siapa, namun benghar jadi Fir'aun. Tak supaya deket ke aing, gue cukup sakitu di dunia, di akhirat siapa benghar. Mesti ditulaan, dikuri. Jadi mun jatah tadi, ditikal 1000 teh, dipasikan di kalah, ditikal deh ku Allah. Kan untung kan? Nah gitu. Pancana sok aya bejana dianyuk walau dianyukeun. Lain nganyuk Allah tuh bukan duit geura mayar lain ka aleh ka. Ungat urang inget ngan nganyuk rokok tuh bukan duit. Yang ka fakir ka babasaan hungkul. Ari nganyuk teh pan beureun kudu mayar. Lain Allah loba hutang ka de. Hartina jalma anu gawe hade bari ikhlas ku Allah diburu. Tergantung keikhlasan
tak itu biar dia nanya ulah mikiran nganyuk kan eh. Di dunia nggak dibayar ku Allah sebenarnya mah ngan orang itu paham so nggak tuh dibayar naon nol dibayar di dunia nah ayah bisa jadi dibayar deh ku duit aja gara-gara di tuna di aing kayak ku aing digantian deh di dunia bil ibadah tesiru asbabir rizki bisa kan nah ayah di ka Allah kedai bisa jadi lo tadi siapa lah membongkar teh hatena sok goblok tetap ulah bengar lah siapa ngarang balik wae terus kawin supaya jadi kakasih kuring halus lah isukan wae bengar malah ayeuna mah bengar kebohong bener kah sakedeung sok ngimpi kos ngimpi sakedeung ngimpi jadi presiden sabar tahun jadi presiden nah 10 menit ngimpi tadi kos gitu ayeuna urang matak ususan dunia mah mun aya nikmat sakeudeung dahar keur jebah mana nikmatna sih sok keur digayam nikmat karasa karasa geus ditelan karasa nikmat ripuh nu aya sok dahar loba teuing teu ngapan lamun eueuh WC wah sangsara nikmat dituntungan ku waliat bohong ngaranna datang duit samiliar tapi engke burit rek leungit deui sia keur naon datang bener kan. Jadi nikmat dituntunganku baliat bohong, baliat dituntunganku nikmat bohong. Jadi baliat bohong nikmat bohong. Baliat bohong, bohong. Lamun sobar ku Allah ditulungan. Tina baliat ruksak harta 10 juta bisa ku Allah digantian sebab sobar 1000 tikel, 1 juta tikel sakahoyong Allah. Matak aya anu di menang baliat mobil leungit hiji boga 100. Mun apal digantian mah aing tilu ge sanggup leungit bener. Lantaran teu paham curi. Padahal mun sobar mah ku Allah diganti. Hartina ditulungan teh diganti kan. Hartos kan. Nah, ya sifat hayat can beres ya. Makna hayatna ieu. Ya. Balik deui kan tadi masalah, terlalu melebar ya teh kan. Balik deui ya. Masalahna karena hayat. Hirup Allah beda jeung aya bahasa hirup manusia. Allah wajib akli hirup. Hirup Allah lain ku nyawa. Hirup Allah tekepilaan ku maut. Hirup Allah ko imah. Teu pernah moal pernah maut. Hirup Allah moal dituntungan ku maut. Tak itu. Hirup Allah tekebarengan ku zaman. Matak urang mah tekebarengan ku zaman hirupna. Ti iraha si eta hirupna. Ditiup ruh di patuangan ibuna di tanggalanku bidang sok tanggal sekian mawatna iraha bisa ditanyakan iraha mimiti hirup iraha tungtung hirup sabab hirup aya mimiti aya di Allah mak teu aya lamun aya bahasa sarua jeung Allah maknana takwil ulah diakurkeun lamun disamikeun maknana jadi kafir mujasimah. Alhamdulillah, amin. Allah hirup, aing hirup. Musyrik pisipat. Allah hirup, kuring hirup. Maknana beda. Allah hirup, hirup sabenerna. Kuring hirup mah jaji. Hirup dihirup. Allah mah boga hirup. Kuring mah teu boga hirup. Keur hirup ge. Da ku Allah pedah dihirup. Da manana. Jadi hakikat dihirupkeun mah maut. Jadi urang mah boga sifat maut. Allah boga sifat hirup. Tah eta beda Allah jeung makhluk. Mukhalafatul lawat di si mun teu kitu ngamaknaanana sim kuring teu tanggung jawab tong aku guru di akhirat. Wayahna laisa min ahli. Lain tegas itu kan balas karunya aing gere kardirek teu nuturkeun deui hirup Allah teh kitu manana. Mun teu ngaji mah teu paham. Kan aya kan ku balas teu paham. Allah cek simkuring sifat wajib di Allah mustahil di makhluk. Teka arti aja kan? Ayo teka arti. Di mana teka arti kan deh ulah wakanya lah ke. Sebab ayah kalana orang belat. Bener kan? Matak teka arti dia. Ayana ceritaan profesor teka arti. Menurut observasi para profesor arti tuh. Tuh. Dengar di orang. Berarti salah ngomong profesor. Bener profesor mah ngan urang nu belat.
paham karena bahasa profesor. Tak gitu kan? Mun kiai ngajian teu paham, ulah wakanyalahkeun. Kumaha tuh? Si aing nu bodoh, lebih kata paham aing karena bahasa ajengan. Tak gitu. Lalu nganggap salah ka guru. Kang, moal bagja. Boro-boro nganggap salah ka guru menyebut kunaon guru aing teu kaartina. Moal bagja. Matak jalma nu rek bagja mah santri nu rek bagja tilu. Hiji takdim, kadua mahabbah, katilu husnudon. Takdim ngagungkeun dalam arti ngamalkeun ilmu anu ti guru. Mahabbah lain berarti resep kana salira guru. Dari salirana mah anu boga ngamiliki, bener kan? Tapi mika resep kana husnudon nu katilu. Boro-boro bener salah ge teu nyangka salah ka guru. Ti kosewat lisan eta mah guru. Macana iromna JR. Ah menya ya teu apalun atap lah. Aing ge nyaho jurumiah ti guru. Ya mah ti kosewat lisan. Kasalahan ngobrol eta lain salah. Aun kieu. Wah, guru teh euy salah. Aing nyaho salahna guru berarti aing geus pinter. Wah, murid goblok ge teu kan. Sombong ka guru. Kakara bisa sakitu geus nyalahkeun batur. Mending tong nyalahkeun Kang, mun aya kiai ngaji teu kapaham, geus we kuring anu can nepi paham ka dinya sahingga teu kaharti lain salah guru. Husnudon eta ngaran. Alusan tah kitu. Lamun dua mahabah jeung takdim, Allah maparin inkisab. Khusus yatna. Santri anu mahabah jeung takdim ka guru muka sapah dibikeun ka hatena. Mata cepet paham dina segala perkara. Lamun mun husnudon ka guru meunang karomah guru. Jalma teu kudu menta guru doakeun abdi hayang meunang karomah sabenerna mah teu kudu kitu tapi eri bahasa mah halus. Bahasa naon? Bahasa ngaku sifat kaabdian. Kana naon? Bahasa manusia ieu teh. Urang ge ka bapa, Pak, doakeunnya. Lain nyarane kana doa bapa. Ngan bapa teh ieu teh elmuna luhur. Sugan we ngadoakeun urang, cuma jalma nyaho ka Allah, aing mah ngadoa ge beri teu peti nyaho. Nah, kitu ka. Lah kitu. Jalma nu husnudon ka guru bakal meunang karomah guru. Jalma takdim jeung mahabbah ka guru ku Allah dibereun kisah. Saha nu sasauran ba'dul hukama tong nanyakeun kitabna sabab ieu kitabna simkuring meunang di Yaman hasil studi tur studi banding nang 8 kitab di Yaman ditu loba nu marajul di Yaman ditu kan menyerkel tas we di sisi masjid di loba di Yaman mah marajul itu ngan eta bukan nyahona hakikat kan teu majdul eta atau memajduan kitu nya. Moga-moga mantu husnudan eh. Moga-moga majdu bener ya. Kitabna araya Usulul Hikamiyah. Aya. 8 kitab mana? Kitab-kitab hakikat. Seueur dawuhan Imam Al-Haddad Al-Hadrami. Mata urang sing leukeun maos kitab-kitab karangan para waliullah supaya urang apal hikmah hikamna aulia. Di mana urang paham kana hikmah aulia? Insyaallah nur hikmah aya dina hate urang. Di mana aya nur hikmah, nur ma'rifat aya dina hate urang? Nges langsung nu naklip kitab hikam. Naonana? Sarahna Abdullah bin Hijazi, sasauran ida asraqat nurul ma'rifati fi qalbihi la yaqulu indahu qabun abada. Sajalma nu moncorong nur ma'rifat dina hatena maka eta jalma moal pernah papagih jeung bingung ku urusan dunia saumur hirup. Jadi lamun keur bingung teu boga duit teh timbul tina hate nu teu ma'rifat. Aing ma'rifat kamari aya jadi henteu kahalangan ku hayang duit. Patak sih ingat aing mah lain hayang duit, hayang manfaat tina duit nu datang ti Allah. Ya Allah, ari ti iblis mah tina duit ge mung. Matak mayangan rizki nu barok. Kulantaran hayang rizki barokah usahana bener niat. Nu bener niat ke marifat ka Allah. Nges bulat bulit dina marifat. Kapaham teu kan? Entos lah. Entos kapaham. Moga-moga jadi ahli marifat terus kan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.